sadayana manusia anu gumelar ka alam dunya nyanak mancen tugas ti Gusti nu Maha Suci Allah Rabbul Izzati. Janjina urang ka Gusti anu geus nyanggupan pikeun urang ngajalankeunana lumampah di alam pawenangan ieu. Nyatakna urang pikeun jadi abdina kumaula ka Gusti ku cara urang ngurus jeung ngarawatan sagala rupa jajadianana anu nyararata. Ngajalankeun urang tadi menata terutama urang nata tekad ucap laku jeung lampah urang sorangan heula supaya urang bisa ngawujudkeun, supaya urang bisa ngajalankeun tugas ti Gusti nu Maha Suci nyatakna nu disebut ibadah ngandung harti urang lakon gawe ngawujudkeun dina kehendakna Gusti nu Maha Suci anu nyakrawati dina diri anu suci. Sakitu sampurasun.